Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nya pangide jeung urang lah jeung WhatsApp jeung Asep Cici jeung Bicara dan Apin Keong. Artinya tah ini orang jeung bahan orangnya bahan Sundanis lah. Beres packing ieu yang bantuan gitu. Orang yang konten kieu lain hayang dipuji batur lain dan hayang ayeuna batur ngomongkeun wah si eta euy alus naon tawa bisa ngomong hater oge nya lah waduk di video coba bantu sakitu di video orang lain dan hayang kitu. Orang yang konten ieu nya rek bantuan ieu nya ikhlasnya. Nah itu di urang kabeh sanajan lah cek bahasana bantuan sakurung kieu gitu tuh bisa bantuan gede kebetulannya jadi aya bencana gitu kebakaran lah di area lumur urangnya di area kecamatan urang jadinya orang ingat gitu mere bantuan sanajan bantuan tesakirage meureun gitu jeung mudah-mudahan ieu barang manfaat lah jang ayeuna membutuhkeun. Sebenarnya artinya orang yang video kia ya jalma beunghar gitunya lalajo kabuka gitu hatena lah pikeun ayeuna mere lah saeutikna ka jalma-jalma nu ngabutuhkeun. Da sodako mah matak miskin ya. Matak miskin lah sodako mah. Jeung meureun ya kareupna oge bisa oge urang ngayakeun deui lah konten jiga kieu lah. Ayeuna Sundanis peduli sesama meureun nya. Mudah-mudahan kalau orang ya rezeki deui seperti bahasana jang enak mere sembako lah saat ketika mah jang ayeuna jalema nu leuwih ngabutuhkeun lah supaya channel urangnya jeung urang oge jeung babar urang bisa manfaat jang batur jeung jalema lain sanajan seperti bahasana urang jalema teu boga oge jeung kahareupna nya urang aya niatan kieu kamu suatu saatnya orang geus mulai gitu nerima duit di YouTube-nya gaji pertama teh rek dipake ieu saatnya rek dipake bantuan lah bansos bisa disebut gitu jangan marane yang menganggap wah waduh mun cenah ge hayang kapuji ku batur tawa bansos tawa naon gitu kumaha nyawe tama kumaha penganggapan marane namanya dasar namanya orang mah teu kitu ieu mah jang meunang jadi contoh jang marane nya da mamatak miskin cuk urang ge sodako mah mamatak miskin sanajan cek paribasana 1000 perak 2000 perak lah jeung bisi ayahnya marane merek partisipasi lah ka urang gitu bisa rek mantuan tawa naon sok gitu sanajan 1000 perak 2000 perak ge ku urang moal ditolak tarima pisan urang udah sakit ge rezeki moal waduh 2000 moal tarima ge urang mudah-mudahan ya kaharuna urang sararea aya rezeki lah jang nyeun kieu deui lah supaya bahasana sanajan detik ge gitu kamulan gitulah kumaha urang mah jeung kayaknya pas pembagian dia pas rek dibagikan dia nya kan itu rek dibikeun da ieu melalui desa lah moal enak urang dibikeun langsung gitu da urang teu boga motor oge sih titipkeun ka desa moal di video di ditu da non era gitulah ayeuna bantuan sakieu di video di ditu era moal ayeuna dia ngobrol kieu lah kabuktian gitu hatur nuhun nya ka babar urang gitu nu geus ayeuna mantuan lah mantuan ieu kumpul iwakang sanajan seperti bahasana saeutik ge sing kagantian kitu kudu leuwih lah pikeun ke sahareuna urang bisa sedekah deui bisa mere bantuan deui lah tapi si aya naon kitu obrolan ti marane sok ka batu kitu naon sok si aya seri budaya apa katuh kenapa nah seri mana yang seri lah nuhun ya kantos di channel ieu tombol subscribe nya Sumberit. hiji subscribe mana bisa bantuan orang pikeun
nerehkeun gitu mere bantuan teu sejen gitu. Orang lain hayang maju sorangan cenah maju saya babar urang oge batur oge senajan cek peribasana ieu cenah masih leutik gitu da keun dikeureuh urang ge. Da batur gede tigeula. Teu langsung aya gede da lain mau dading urang mah. Hampura mau dading ya. Sedang bahaya berarti jauh. Nya ternunya meureun sakitulah konten jang poe aya nama. Mudah-mudahan ayeuna nu keur bencana kebakaran sing disabarkeun. Sing ayeuna kegantian kudu leuwih lah cepet biasana. Urang keur bisa mere bantuan kieu itu hampura, can bisa mere bantuan anu gede lah. Keur bisa ngadoakeun oge urang. Nya hatur nuhun ya kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.